Mangratus-ratus warga Basisir Kidul Cianjur tisuk mula pagagelak di Basisir Laut Apra Sindang Barang. Eta warga teh pahibut ngala lauk impun. Fenomena lauk impun teh ngabelukarkeun warga parearea menangkeun lauk. Tisuk keneh tepi kapa beberang, ratusan warga beki ngagegekan Basisir Laut Apra Kecamatan Sindang Barang Kabupaten Cianjur pikeun ngalalauk teri anu rupana siga-siga impun. Sanajan kudunya hareupan panarajang lambak, warga paloba-loba ngalalauk make sirim. Eta fenomena lauk impun teh karandapan sakali tepi ka tilu kali jero sataun dina waktu anu rutin. Kiwari lauk impun daratang mareng dina bulan suci Ramadan. Samalah lianti warga sabudeureunana, sawatara warga nu ngadeugdeug ka eta tempat teh rea anu hoalna ti saluaran wewengkon Basisir Laut Kidul Cianjur anu ngahajami lungala teri impun. Warga nu jarauh teh leah bebelaan meuting di sisi basisir tepi ka sababaraha poe. Sanajan jeung lenganganna teu pati atrak ka tembongna, tapi eta lauk teri impun teh bisa ditewakan ku warga make jaring anco atawa sirip tea. Anu unikna, lianti dikonsumsi eta lauk teri anu leuwih leutik batan galibna teh dijual ku warga kalawan harga 15.000 sagelas. Ceuk warga, jumlah warga nu caroko teri impun teh rea pisan, tapi ceuk warga keneh usum kiwari warga bisa meunang teri impun tepi ka leuwih ti sakarung saban poena, atawa kira-kira lamun ditaker mah 150 gelas tepi ka 200 gelas. Kukituna warga bisa nyangking penghasilan 1 juta tepi ka 3 juta, samalah bisa nyangking bati tepi ka 10 juta sapoe. Ini panen ikan impun yang biasanya disebut impun semacam ikan teri, ikan nasi. Teri nasi. Ya. Ini panennya banyak, Pak. Alhamdulillah pada hari kemarin panennya lumayan besar, banyak. Nah, kalau ikan impun ini tiap bulan? Kalau tiap bulan sih enggak, tetapi ini menjadi rutin. Setiap tahun itu hanya 2 atau 3 kali. Setiap tanggal 25 bulan Hijriah baru itu impun keluar. Di rong eta teri impun teh bakal leuwih ngaronjat tepi ka tungtung bulan Agustus. Heri Setiawan, Bandung TV.